Oke, jadi kali ini kita akan syuting lagi Waka TV, guys. Ya, kali ini kita akan syuting-syuting ya beberapa apa judul, nggak tahu dua, nggak tahu satu, pokoknya stay tune terus di channel Waka. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Support terus channel kita biar terus berkembang, walaupun ya kadang upload kadang enggak karena sulit buat nyari cerita ya, teman-teman. Kita akan datang dulu ke para pemain. Oke, let's go. Dan kita lagi siap-siap tuh si goblok guys, taramodol. Taramodol maksudnya. Kang Beo kerjaan properti cenah. Nah, Kita yang short. Hujan. Tanggal gedang, tanggal jauh, tanggal sampe, tetangkalan. Tuh. Nah, Mang Awal berperan sebagai dukun di sini. Nah, ini Waka. Ya Waka. Bajuna Waka TV. Gedang. Gedang lawan koneng. Koneng hejo meureun, jerona koneng. Oh, jerona. Entong jerona asa. Jerona koneng aneh. Nyir deh ya tuh. Gedang jerona koneng aneh atuh. Gedang jerona buah. Siapa gedang? Kan buah gedang. Oke, kita lagi ada di ketinggian 500 mdpl tuh, di Ciheulang Tonggoh. Tuh, lihat. Ya, pemandangannya sangat biasa aja. Tapi ya lumayan lah guys ya. Bentar, kita ubah dulu ke kamera belakang. Nah, kalian bisa lihat sini pemandangannya cukup ya yang indah, lumayan. Tuh. Dan di sini cuacanya sedang mendung ya guys ya, aduh. Bentar. Kita kunci dulu fokusnya, oke. Nah, di sini sedang mendung. Tuh. Mendukung sekali untuk tidur. Oke, jangan lupa subscribe Waka TV. Iya teh sasajen ngono tuh guys ya. Oke, bisa didahar ku Dede Inoing. Ya dituang. Properti. Dengan ada properti, tah eta properti. Nah, kembang eta. Ya ke menuju ngalala kembang tayung. Tah ieu teh oh, nah. Tinggal bahasa Indonesia nama. Pokoknya Kiting. Adalah kuntilanak cenah. Sosok yang menakutkan. Sosok yang menakutkan dan diinginkan. Nah, Pemicu nah, kita itu harus jadi momok. Nah, iya matahari, cuman leutik keneh. Iya matahari. Tuh. Kita akan kembali lagi ke sini. Di sini ada Mang Ao sedang mencari kembang. Cenah. Tuh, kembang matahari nu mini. Kembang desa cenah. Nah, biasanya ngadu hahayaman itu baheula mah. Kunu kieu. Aduh, teu fokus tah kunu kieu ya pokoknya namanya. Oke. Suka bebas. Hah? Daun melati ayo. Oke, kita akan kembali ke sini lagi. Aduh, kita jong guys, hampura. Kita jong itu apa sih bahasa Indonesia nggak tahu aja. Citong. Nah, iya. Kalau zaman dulu biasa suka dipakai buat apa? Micin, buat mainan. Kayak masak-masak gitu, ini tuh namanya micin. Jadiin micin kreatif, boy. Nah, sebelum mengenal gadget itu. Nah, ini dia pemandangannya saat mendung. Wah, kalau cerah kayaknya bagus nih, langitnya biru. Sebiru hatiku. Wow. Oke, udah ya. Ini di sini ada pohon singkong, pisang, ini ada batu bata, ini ada plastik, karung, pasir, batu bata lagi. Sebutan aja semua satu-satu ya teman-teman ya. Oke, kita kembali lagi ke sini. Aduh. Ada lebah guys, ada engang. Vlognya campur Sunda Indonesia ya teman-teman. Tah, waka ini waka hayam, jeung hayam saha. Urang pun hayam saha we. Keur bunga. Tuh si ieu keur nyieun thumbnail keur YouTube tuh. Kabogohna loba ya tilu. Tah. Aya kalapa, aya endog, aya jambu, aya gedang. Aya ngadeg. Bisa moncorna. Pipir ieu mah. Astrea. Tah ieu ucing. Tah itu ucing. Mau panona tuh mau tuh hiji. Tuh panona eueuhan hiji. Lah lah naik. Mang Tanjung. Mana sih? Teh ieu tanggal jambu air. Jambu air, tanggal cau, tanggal cengek guys, aya tanggal cengek. Tah, tanggal cengek. Mantap, fokusnya bagus. Ada talas, talas. Ada pohon gedang alias pohon pepaya. Gedang pisang. Pisang adalah gedang, gedang adalah pisang. Ieu gedang teh nu kieu, sing apalnya. Cengek. Terus kita akan lihat pemandangannya dari sini. Dan ini lembur gua, ya. Ya lembur aing. Lihat. Se Masjid Nurul Huda yang kubahnya emas. Oh. Ini adalah tempat daerah tempat tinggal gue ya. Wah. Gila, boy. Tuh. Udah mengebun. Di sini ada tangkal kopi. Tangkal kopai. Nah, tangkal kopai. Di kopai. Susah fokus guys kamera depan. Kopi. Di sini. Sini lagi. Wah. Kita menemukan kolor guys. Kolor. Wah, ada tali. Tali. Wah, ada tali. Tali. Terus anehnya kumaha itu nembe teh ceritana. Kan Sanggeus di Baidogen teh. Terus geus sanggeus di Baidogen. Bitu oge. Ih, kudu anu nyanggap endogna heula mun pas dek dialungkeun. Engke kurang disanggap pokokna mah alungkeun. Ke pas saya kamera deketna geuning kana beungeutna tah alungkeun. Sekali deui wah, jadi dua kali ngetek. Wih, aya kopi coklat guys. Oke. Kopi coklat. Kamu kumaha Mang Yong geus dialungkeun. Berarti posisinya kumaha Kopi hideung. Keripik sampe. Datang si Beo, Gedang. teu ngomong teu naon do. Jambu. Nginum ieu we heuh, ngopi. Endog. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada nih teman-teman. Guys, kita akan mulai syuting. Itu kayak masaha tidak apa lagi. Kita akan menaruh sesajen guys. Gila, kapan lagi kita bikin sesajen? Tidak. Gila. Minum. Minum lah tuh. Batu ge. Kan kalau luhur tak kadinya naik. Bisa jangan ditu. Ah, mengawat tunggu tunggu semua pedog mau pacul. Hilang. Waka kalian udud di itu menang udud waka. Kamu bari ngopi mah tengena. Kesulitan teman-teman. Alah, siap boy. Ah. Oh. Aduh, mic-nya hilang guys. Mic hilang. Lah. Tuh. Tempo tuh lembur batur. Ah. Lembur batur. Alah, sia boy. Ya, syuting hari ini selesai dan diakhiri dengan dawegan. Dawegan. Nah, ini berperan sebagai orang gila. Ini dawegan, dawegan itu kelapa muda. Kita kapan-kapan syuting lagi ya. Jangan lupa subscribe Waka TV. Sekarang. Jangan lupa di subscribe. Subscribe-nya. Subscribe-nya. Ya. Tuh, sesajen kita. Caungna eta jamu. Oke, syuting hari ini sudah selesai. Dan selesai dari dimulai dari jam berapa ya? Jam 1. Asar dan selesai jam 4. Dan Waka sedang mencuri. Wak, wak, wak. Center wak alus beureum. Nah, Eta alus buat kabeh beureum. tuh. Tomat cherry, guys. Tomat cherry. Nah, ini tomat. Tomat cherry. Oke, udah selesai. Pokoknya jangan lupa di like, comment, and subscribe channel Waka TV. Karena di Waka TV ada Waka. Oke. See you the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.